Lapor, Bos. Aya naon, Sep? Pagawean beres kabeh, nu di tukang, nu di pipir, di hareupeun tos kabeh, Bos. Atuh geus beres mah geus we, istirahat. Lila keneh, Bos, jam istirahat naon ge. Geus, ari geus beres mah, istirahat. Tong difosil teuing, si geuning. Geus bilangnya hareup mah bapak ayeuna gajina. Anu bener, Pak. Bener. Alhamdulillah. Kan, Bos, Pak. Atau gangguannya, Sep, ya? Ya, mangga mangga. Oh, wah. Oh. Wah, alhamdulillah gua tuh jadi jelema ini. Alhamdulillah wa. Mu tulungan wa mu. Si Oni nganggur.